Mata kade. Ngaji ajengan ka ajengan. Ajengan leuleus bere vitamin. Salaki leuleus bere vitamin, leuleus wae bere sumanget ku aja. Lain dibere susu cenah. Dibere susu mah lain ngaji ngagantean meureun terus gitu. Salaki meh getol titah nyantri deui nu bener. Lamun aya ajengan can ngarti bab tafakur, masantren deui jadi santri deui. Naon sababna? Santri mah istimewa cek mah bapak. Yang kundi baheula nyarioskeun kieu. Oh, jadi santri mah ngeunah, bisa ceurik sorangan, bisa seuri sorangan. Santri mah. Lamun keur seuri loba duit terus jajan di warung nganyukan di dahar kabeh. Seserian ngaroko ngopi we terus jeung babaturan teh. Tah santri buka dieu duit geus beak oge terus we nganyukan dugikeun ka bangkrut eta warung tatangga. Eta santri seserian we terus. Lamun geus ceurik, ceurik sorangan santri mah. Jam 2 peuting gagarok atuh palangkakan ganyang we terus. Ka tengah lato-latona ngajeleng hiji. Di kabulacakan. Eta santri tah. Bisa ceurik sorangan, bisa ceurik sorangan, bisa seuri sorangan. Mata lamun jadi ajengan, can ngarti bab tafakur, kudu jadi santri deui.